Alam dunia geus paciweuh, bencana datang ngeureuyeut, nu maksiat beuki macet, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunia beuki keung, loba jalma nu malaweuh, nu doraka beuki anteung, kana ibadah teu mayeuh. Alam dunia beuki rusak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus lincah. Alam dunia geus pakeuwuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah gera runtuh. Alam dunia beuki ancur, jalma-jalma geus lalacuh, silih hewaan jeung dulur, poho kana alam kubur. Alam dunia beuki poek, geus loba jalma nu paseh, umat Islam asli leleh, ku ulama wani hadeh. Alam dunia beuki angat, loba jalma nu salasar, kana takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunia geus teu caang, loba beja anu mangmang, ngabohong geus teu kapalang, barita geus nyararimpang. Alam dunia geus teu anggeut, loba jalma anu lieur, ka pasantren beuki minder, kana sholat ngabalieur. Dunia geus tereh kiamat, hayu gancang geura tobat, geura jauhan maksiat, me bagja dunia akhirat.